Rajapati di Batawi. Rajapati di Batawi. Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya Dongeng Sunda. Gilang Kasna di channel Dongeng Sunda Kang Gilang. Sejamedar hiji carita karya Aan Merdeka Permana dina judul Rajapati di Batawi. Tahun 1740 aya 10.000 urang Tionghoa dipaehan ku POC nu jadi marga lantaran urang Tionghoa nyaingan usaha dagang POC, padahal POC harita keur ngalaman kabangkrutan, eleh dagang di dunia internasional, oge tindak korupsi di kalangan maranehna kacida mahabuna. Urang Tionghoa loba nu dibawa ka tengah laut, pura-pura rek dipulangkeun ka nagarana, padahal diteleumkeun kalangan bangsa Cina anu diwengku ku padepokan Xiao Lin Pai, Kun Lun Pai, dibantu ku jagoan silat Banten jeung Pajajaran. Bangsa pribumi mantuan Tionghoa sabab tujuan sarua hayang ngusir POC. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana anu bukuna diterbitkeun ku Putra Pajajaran Mandiri dina judul Rajapati di Batawi. Rajapati di Batawi. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia. Harita teh kajadianana di antara tahun 1740 VOC atau Verenigde Oost-Indische Company masih keneh di gubernuran ku Adrian Valkenir. Tingawit tanggal 3 Mei 1737 tepikeun ka tanggal 6 November 1741 hiji. Ngarasa yen beki dieu dominasi masyarakat Tionghoa di Pulau Jawa beki karasa, utamana dina bidang ekonomi. POC anu diutus ku nagarana pikeun neangan kauntungan saloba-lobana bari ukur ngagunakeun modal anu samurah-murahna. Ngarasa kaganggu ku saengan ti bangsa Cina. Sanajan POC boga hak monopoli kana sababaraha komoditas rempah-rempah anu aya di Jawa, tapi masih keneh loba garapan urusan ekonomi anu ku POC teu kagarap. Bisa jadi kumpeninya POC teh ngamonopoli urusan rempah-rempah kaya ning pala, cengkeh, kopi jeung pedes. Tapi pan bubutuh hirup teh lain eta wungkul kasugri. Bangsa Cina anu datang ti Nusantara kalawan sarua niat usaha bisa babalicetan neangan lolongkrang kosong anu teu digarap ku POC. Ti samemeh kadatangan Balanda oge da sebenarnya mah hari bangsa Tionghoa mah geus aya jeung usahana geus maraju. Jadi lamun mah eudeuk disebutkeun saha anu nyaengan sahanya, tangtuna oge anu niat nyaengan mah anu jolna pandeuri. Anu ngabedakeun lajuna usaha antara bangsa Tionghoa jeung Belanda atau POC teh nyaeta dina sosial fasilitas. Maksud teh dina soal fasilitas kasugri. POC mah bisa juga late kusabab disokong sagemblengna ku pamarentahan Belanda di Nederland. Dina nyiar usaha POC nampa hak-hak istimewanya eta di wilayah usahana saperti di Asia kaasup Nusantara. Dimenangkeun nyeun pamarentahan sorangan jeung dibere hak nyeun angkatan perang sorangan. POC oge boga hak ngamonopoli sababaraha jenis perdagangan utamana rempah-rempah.
Sabalikna ari bangsa Tionghoa sumebar kemana-mana teh bari macakal usaha sorangan, malah bisa jadi datang na oge secara pribadi-pribadi we. Paling lamun mah mangrupakeun kelompok nu anyar datang ka pangumbaraan, neangan dulurna atawa kawawuhanana nu geus maju usahana tur anu keur maju usahana. Daek mantuan sasama bangsana tapi bisa maju babarengan. Daratangna teu makal kekuatan militer kajaba kakayang jeung tahan uji dina ngajalankeun usaha. Hal anu sarua antara bangsa Tionghoa jeung kumpeni sarua papada medit kasugri. Sarua papada hayang neangan untung bari modal saeutik jeung lamun geus kumawasa hayang ngamonopoli jalan usaha. Nu ngabedakeunana meditna atawa hayang kumawasana kaasup hayang ngamonopoli usaha. POC mah ku jalan kekuatan, sabalikna bangsa Tionghoa mah ku cara lemes. Saperti ngabageran handap asor jeung saeutik menta hayang dipikarunya. Engke we nembongkeun ka jugala mah lamun geus kuat. Conto leuletikan usaha bangsa Tionghoa nyaeta dina muka pabrik tahu kasugri. Tahu datang ka Nusantara atawa Pulau Jawa teh dina abad ka-13 basa tentara Kubilai Khan datang ka Nusantara. Di Pulau Jawa seperti di wilayah Kediri Jawa Timur, para koki eta pasukan teh nyeun tahu tepi katu kakiwari tahu Kediri sohor ka mana mendi. Tahu dina zaman harita masih kaasup kadaharan elit sabab hargana mahal jeung bahana eueuh di urang. Nu sanggup dahar tahu ukur para bangsawan boh menak boh ti kalangan pribumi. Boh menak ti kalangan Belanda jeung Eropa dina umumna. Maranehna ukur bisa meuli tapi teu mampu nyieun. Balukarna secara ekonomi pasar tahu di Sunda Kalapa ukur dikawasa ku urang Tionghoa. Loba urang Tionghoa baleunghar jeung ku POC teu bisa kasaengan. POC memang teu hayangeun pipiluhun dagang tahu tapi mireungeuh pangusaha tahu sakitu jugalana dina urusan ekonomi. Eta dipika sebel. Eta teh marupakeun pika sebeleun jeung bangsa POC mah. Sabab dipikarisi usaha bangsa Tionghoa di Sunda Kalapa bakal sumarambah karena sektor usaha sejena lamun modalna beuki jugala. Hal sarupa kieu anu teu dipiharap ku POC teh. Tibarito keneh nyaeta ti tahun 1727 ge sabenerna mah bangsa POC geus nyieun kawijakan-kawijakan anu nyengker kebebasan urang Tionghoa kasugri. Salah sahiji contoh sakur bangsa Tionghoa anu geus 12 tahun aya di Batavia heug teu daek ngurus surat warga negara bakal dipulangkeun ka Tiongkok. Aya deui aturan-aturan kekep keur bangsa Tionghoa anu jadi kawijakan POC nyaeta urang Tionghoa teu meunang muka usaha panginepan, teu meunang usaha kana candu jeung dicarek ngadegeun warung boh di pusir kota nyaeta jeroen benteng kota Batavia boh di luar kota. Tapikeun ka tahun 1740 kasugri, di pusir daih Batavia aya kurang leuwih 2.500 bangunan permanen imah bangsa Tionghoa, jeung aya 15.000 bangunan imah di luareun benteng kota. Kabeh arusaha dina bidang perdagangan, jeung kalolobaanna mah maraju tur nyedekeun lahan usaha kumpeni. Mangkana geus puluhan tahun ieu usaha POC teh sabenerna mah keur ngalaman kabangkrutan kasugri. Bangkrutna rupa-rupa salian ti pasar rempah-rempah geus loba saengan. Tepikeun ka harga komoditi dunya jadi murah. Loba pangaluaran waragad ku sabab kudu numpes kakuatan bumi putra anu baruntak. Ditambah ku lobana polah basilat di kalangan maranehna. Para anggota POC ti mimiti gegedena tepikeun ka pagawe ku ricakanana. Papada jara di bangsat, papada jara di koruptor, ti mimiti koruptor kakap tepikeun ka kelas terina. Kejadian di Jabelna barang dagangan bogana engkoh ciu pan sabenerna mah ukur dipilampas secara pribadi ku Tuan Peter. Sangkan mun narima suap teh duitna asup kana pesak manehna secara gembleng. Ngajabel barang dagangan saukur nebeng kana palaturan nu dijieun ku POC. Eta teh contoh koruptor ecek-ecek kasugri. Polah basilat anu dipegawe ku para gegedena mah malah jauh lebih badak bata nu kitu. Gubernur Jenderal Adrian Falkenir ngarasa pusing ku itu ku ieu.
Kabusingna ditambah ke urusan dominasi bangsa Cina. Dina urusan perdagangan, lamun hubungan Belanda jeung kaum pribumi kacidang awatasna. Nya ukur urusan politik kakawasaan. Ari bangsa Cina mah ngayakeun hubungan jeung kalangan pribumi teh dina urusan perdagangan jeung pangupajiwa. Malah aya leuwihna dina mangsa keur susah antara orang Tionghoa jeung bangsa pribumi teh bisa ruket duduluran. Bisa silih tulung silih talingakeun nasib sabalikna antara pribumi jeung Belanda mah eueuh hubungan nu karitu. Wates wangen antara cacah jeung menak kacida dijagana tur eta teh tradisi Belanda. Oge diterapkeun ka kalangan menak pribumi dina hal komunikasi jeung bangsa pribumi urang Belanda. Eleh pisan ku urang Tionghoa tur suksesna urusan bangsa Cina dina ngayakeun komunikasi jeung kalangan pribumi bakal leuwih nguntungkeun dina urusan ekonomi kahareupna. Dina zaman eta ECES company eleh sagalana ku bangsa Cina. Hubungan antara company jeung Tionghoa dina taun eta karasa tambah harengheng. Itu ieu embung eleh dina saengan dagang. Sanajan company ngahalang-halang ku ngagunakeun aturan-aturan berat salaku nuker kumawasa, tapi urang Tionghoa mah keukeuh neutreuk. Penting eta basa balad engkoh ciukur pesta arak sabot engkoh ciukur ngolo-ngolo sangkan jajakan ngaranna Jaladara teh daek jadi patugas keamanan di pausahaanana. Teu kuhan teu bet aya sabubuhan opsir company anu ngontrol ka darmaga. Deuk ngadatangan kapal tongkang bogana engkoh ciu. Where sih Cio? Cek nu jadi lulugut. Ti company nanyakeun di mana engkoh ciu. Ha, Jesse Senme. Cek engkoh ciu nanyakeun aya naon. Sia di Cangkalak sabab geus ngarempak aturan. Omong opsir company. Haya, ngarempak aturan naon ah? Pokoknya hayu emilu ke markas. Haya, teu bisa ya. Sabokeun heula atuh naon kasalahan oe. Haya. Kahiji nyelundupkeun kulit maung. Kazua sia geus lila jadi penduduk tesaha di Batavia. Hayo, milu Cangkalak. Cek opsir. Haya, sing side. Cek engkoh ciu nyebut kurang ajar bari ngalugas gobang. Kituna teh bari langsung nyerebet kahareup sejang ngakalakeun kapala opsir. Malah manehna langsung gogorowokan marentahkeun baladna sangkan nerajang company. Balad-baladna ngarti maranehna kudu miheulaan nyerang samemeh opsir company ngabekaskeun bedil dorlokna. Atuh ari geus kitu mah darwe galungan masing-masing ngagunakeun gobang ka asup opsir company anu teu kaburu ngongkang bedilna. Jaladara teu milu tarung sabab leuwih mentingkeun ngajait kasalamatan Ki Darda. Tina sakitu jalma ukur Ki Darda nu teu bisa gelut teh nu matak perlu diamankeun ngajauhan nu keur patelag. Awak Ki Darda ditongtak terus disangkeh kaluar ti dinya. Malah dibawa ngajeleng turun tina tongkang ngan sawaktu keur ngajeleng ti darmaga ting cariut suara tembakan. Di antarana aya nu ngarah-ngarah dirina. Jigana pasukan teh dibagi dua ka Sugri, sabagian ngontrog langsung unggah kana tongkang, sabagian deui mah ngajaga di darat bari samagreng ku bedil. Maranehna sayaga bisi opsir nu keur tarung kapeped ku balad engkoh ciu. Jaladara anu keur ngajeleng bari nyangkeh awak Ki Darda kapaksa kudu jungkal jumpalik. Nyieun gerakan salto sababaraha kali pikeun ngabalicat tina panarajang pelor bedil dorlok. Ngan ku sabab haban dicascer ku hujan pelor. Jadi sanggeus ngecageun awak Ki Darda mah manehna jadi keheul geus kitu ngablesat nyampeurkeun sabubuhan opsir anu keur nyarekel bedil teh. Awak Jaladara ukur kabireungeuh ngabeblesatan jiga cahaya ngolebat. Ngan bareng jeung eta saban manehna ngolebat saban kadenge nu ngacerit nadah kanyeri. Bari bedil raceleng ka jauhna eta teh saban anu ku manehna dipeupeuh. Saban ngajuralit teu hudang deui, malah sanggeus Jaladara nyieun gerakan. Ayeuna geus eueuh pasukan kadua anu tugasna ngongkang senjata bedil. Jadi nu ngari mah nya nu keur trong-trang ngadu gobang we. Sanggeus kadenge ting jararit alatan kabeunangan.
Palobana nu kabeunangan teh balad kumpeni ari sababna dina ngulinkeun gobang balad engkoh ciu leuwih tapis gerakanana. Katembong pisan maranehna teu ngagunakeun jurus-jurus khusus anu teu kapamiliku opsir kumpeni. Balad kumpeni beuki kapepet sanggeusna loba nu ting golepak keunak usabetan gobang baladna engkoh ciu. Jigana teh moal lila oge sakumna balad kumpeni teh bakal peren kabeh ka Sugri. Ngan dina kaayaan keur kitu sabubuhan balad kumpeni daratang deui tur jumlahna leuwih samakta. Malah kabireungeun ku Jaladara mah aya opatan opsir kumpeni anu datang bari nyunyurung Maryam sundut. Hate Jaladara rada keder oge sabab cekolotna. Basa ngobrol di Sumedang larang pajah balad pajajaran oge baheula teh eleh ku Banten jeung Cirebon anu dibantuan ku Demak teh. Nya ku Maryam sundut dicentangkeun di tengah laut kedaratan Darmaga Sunda Kalapa. Atuh sanajan urang pajajaran luhur elmuna oge ari di sanghareupan ku Maryam ti jauh namah teu bisa ngagunakeun elmu tarungna. Loba anu paraeh jadi korban Maryam samemeh Hut-Het Bitotama. Nyaho kana dongeng sarupa kitu Jaladara kudu bisa nyieun tindakan. Kumaha carana sangkan Maryam ulah kaburu dibekaskeun. Nu matak basani reungeuh aya opsir anu keur ngadodorong Maryam sundut teh manehna tapis. Nyarebat ngadeuketan ka palebah dinya, tapi balad opsir oge teh eleh tapis deui. Maryam teh dikawal ku belasan opsir anu sayaga ku bedil dorlok. Jadi sawaktu mireungeuh Jaladara ngolebat ka palebah dinya. Sabubuhan opsir ngecangkeun bedilna. Maksud teh sabubuhan opsir ngecengkeun bedilna. Atuh mani kadenge sorating celedor mani meuweuh. Jaladara kapaksa babalicetan ka kenca jeung ka katuhu pikeun mengparkeun panarajang pelor. Jigana kumpeni apaleun yen Jaladara eudeuh ngaganggu kana Maryam, nu matak bisi kapiheulaan salah saorang di antara maranehna mere komando, malar Maryam geuwat dibekaskeun. Setan, setan, tembak! Cenah. Celgur, Maryam teh ditembakkeun nujul ka palebah tongkang bogana engkoh ciu. Tihang layar ngabarejak peunggas ka centang Maryam. Buriak jalma teh luluncatan naringgalkeun tongkang da sieun pelor Maryam nu kadua keunak kana mamaras kapal. Mun kitu moal salah kapal tongkang bakal carem. Sawareh ti antara maranehna nya asup ka asup engkoh ciu. Ting belesat narajang ka pasukan kumpeni ngadeuketan Maryam. Sawareh jadi korban bedil sawareh deui. Sawareh deui ka asup engkoh ciu bisa ngadeuketan bari nguwak ngawek gobang natur ari geus kitu mah dua pihakanana egalan pati ngagunakeun pakarang seukeut. Malah teu kungsi lila geus kadenge anu ting darngek nadah ka nyeri. Tapi jigana balad engkoh ciu teh bakal eleh ka Sugri. Sabab jumlahna ngawates sabalikna kumpeni mah bisa ngadatangkeun bala bantuan deui. Dati salah tina sangkaan, balad kumpeni teh geus ting burudul deui ayeuna jumlahna lipetikel. Jiga rek nyang hareupan perang badag bae. Di antara salah sahijina katembong Tuan Peter milu gabung kana pasukan anyar. Malah bisa manehna malah basa manehna mireungeuh Jaladara langsung hoak jeung tutunjuk sangkan Jaladara dicengkalak. Rebelen, rebelen! Cek Tuan Peter nuding Jaladara salaku pemberontak. Miring aya Tuan Peter di jero pasukan bantuan breh. Bae katohian yen jadi ulon-ulon di joragna balad engkoh ciu teh ku sabab laporan resmi anu dikirim ku Tuan Peter. Jigana Tuan Peter teu suka sabab suap ti engkoh ciu ukur 500 tail perak, padahal nu dipikahayang mah 2000 tail. Tuan Peter kapaksa narima eta duit sabab diteken ku Jaladara, sabab diteken ku Jaladara anu nembongkeun wawasena. Ngarasa nyeri hate meureun, nya laporan ka markas kumpeni ngeunaan palanggaran hukum ngadagangkeun kulit mau. Diurus ku lembaga resmi oge centang tu bener. Buah angger we diduitkeun, ceuk pikir Jaladara. Kan manehna teu bisa mikir panjang deui sebab bedil geus dar-derdor ngarah-ngarah dirina. Sabot kitu balad si engkoh ciu jumlahna beuki saeutik bae sabab nungtutan jadi korban panarajang kumpeni. Engkoh ciu ge jiga geus ripuheun sabab geus loba tatu di sakujur awakna.
Gawat tulungan singko. Cek Ki Darda nyerowok. Mireungeuh Jaladara leledak Ki Darda geus nyerowok nitah deui. Mun singkoh kojor, sia moal lampa bayaran deuleu. Cenah bari nyuntrungkeun awak Jaladara manehna mah bertek lumpat da sieunkeun aku Panarajang Pelor Company. Serebet Jaladara teh lumpat nulungan engkoh ciu. Awakna dirawel geus kitu mah dibalangkeun ka tempat jauh. Pon kitu deui baladna anu masih keneh salamet ku Jaladara dibalangkeun ngajauhan kepungan. Kabur aja kabur. Jaladara gogorowokan. Jigana sabab hayang salamet engkoh ciu jeung sesa baladna ngagugu kana kahayang Jaladara. Ngan ayeuna manehna nu jadi bulan-bulan balad Company. Panarajang ti Company jadi museur ka dirina ti kenca ti katuhu. Geus puguheuing ti hareup mah atuh Jaladara pakupis nakisan Panarajang Gobang. Manehna ge ayeuna mah nyekelan Gobang ladang ngarampas ti opsir Company. Tapi Gobangna teu dipake telenges maehan lawan, cukup asal Gobang opsir teh raceleng we. Raceleng ge geus cukup. Ngan aya tambahan keur Tuan Peter mah kusabab anu comel laporan teh Tuan Peter nya hadiahna pipi manehna kenca katuhu dicabok ku batang Gobang. Teu nepi ka baloboran getih tapi cukup awak Tuan Peter teh kukurilingan nepikeun ka ti kusruk teh hudang deui. Jaladara, gawat lumpat Kadenge sora Ki Darda nitah kabur. Jaladara oge ngagugu da asa eueuh patalina kudu maehan balad Company. Duana ting beretak kabur ka jauhna, malah leupas tina panyusul balad Company. Da sabenerna mah Company geus ngarasa miris kudu ngayonan Jaladara. Hayu susul. Cek Ki Darda masih keneh lumpat padahal mah geus haruha hareho. Nyusul saha? Si engkoh ciu. Deuk naon? Nya deuk nyar upah atuh. Upah naon deui? Ih, dasar budak balagu. Lain sia teh keur buburuh ka si engkoh. Cek Ki Darda pusing dan nuding Jaladara budak bodoh. Teu keur buburuh Tembal Jaladara sarua pusing ngadenge Ki Darda anu bawel. Karah kitu. Jadi edeuk naon atuh? Dadekana nandunkeun nyawa. Cek Ki Darda kerung. Jaladara teu nembalan ka jabang ngungkuk ngajauhan. Endeu ka mana? Jaladara angger ngungkuk teu hayang nembalan, tapi Ki Darda mah ngicilik nuturkeun. Naon make nutur-nutur, Amang? Ceuk Jaladara ngarandeg. Sieun sorangan mah. Si naon? Sieun dikakalakeun ku Company. Meureun urang duaan teh geus dicirian, ceuk Ki Darda. Oh, jadi hayang dijaga keamanan aku kulanya. Ki Darda unggul. Tah, kudu mere upah nu gede tuh. Ngomong Jaladara. Ulah pi duit kitu atuh. Tulungan kasalamatan kami euy. Cek Ki Darda melas-melis. Jaladara seuri mesem bari ngagedi gleumpang. Ki Darda mah keukeuh ngicilik tukang ngeunana. Teu kaop tinggaleun saeutik gawat ngeciprit gancang. Tapi teu salah lamun Ki Darda boga kahariwangsieun di arah-arah ku Company teh ka Sugri. Sabab teu liwat sapoe ti kajadian geger di Darmaga Sunda Kalapa. Di tiap tembok benteng loji di saban tangkal kai malah dina awak para hutong kang ngajajar di Darmaga Sunda Kalapa. Renung gambar-gambar beungeut jalma eta teh taya lian beungeutna engkoh ciu, beungeutna Jaladara jeung beungeutna Ki Darda. Dina handapeun gambar rapag tulisan ku basa Belanda. Ke George, Widowed of 11, kan en gewelding Chadel, Ziz Govenden. Menjeg basa urang mah di teangan cenah kasing sahanu manggihan hirup atawa paeh bakal dibere hadiah gede. Ki Darda anu geus cacarakan bisa maca tulis Laten langsung ngaleper nangkep awak Jaladara bari ngabangi ceurik. Naon cenah bacaanana Mang? Cek Jaladara anu teu apal kana aksara Laten. Tulus ya paeh teh tulus. Ki Darda ngajak-jak, "Heueuh naon?" Daradan Ki Darda teh nyaritakeun eta tulisan. Tah, aya tulisan dot-dot gitu, pasti nitah paeh ka urang da teh. Nya baca kabeh, ceuk Jaladara.
apal teh ngan sagodod nawe hartina pae atawa kudu dipaehan cenah nya urang tiluan teh nah aing beti bawa da teu milu gelut aing mah ceuk Ki Darda bari awakna masih keneh ngeleper leuleus. Ayo ceuk Jaladara ka mana heuh lumpat ceuk Jaladara kituna teh bari darag-dag lumpat mihelaan atuh Ki Darda ge sanajan awakna masih ramoh moe kapaksa lumpat nuturkeun. Tapi di mananya panyumputan, di mananya panyumputeun da kota Batavia teh geus sakitu gegekna jeung geus loba jalma di saban pasampangan oge. Malah lamun di tengah jalma loba kalah lumpatan hayoh beuki nambahan ka curiga. Mending neangan singkoh cieu heula euy, ceuk Ki Darda. Deuk naon? Har. Nya nagih upang atuh. Abur-aburan teh kudu makal duit, ceuk Ki Darda. Ngan sabot keur nyarita kitu aya jalma dua puranggas jeung jarangkung badag nutur-nutur maranehna duaan. Jaladara oge geus waspada nu matak manehna mangajak leumpang salungkar salingker. Sasalingkeran di tengah jalma anu keur laleumpang di pasar. Ngan jalma dua tukangeunana keukeuh nyusul-nyusul. Ngan ari geus aya di tempat nu rada suni mah Jaladara eureun lumpatna malah jiga anu ngahajang ngadagoan anu nyusul. Jalma anu duaan teh menika tembong bungaheun basa nempo Jaladara ngajengjen. Meureun dianggapna beakeun tanaga sabab haben diudag-udag. Urang bakal boga duit 2000 gulden euy. Awas, bagi dua tah sing walatra. Ceuk nu saurang bade ngalugas bedog. Malah bareng jeung eta ngan srebet duanana narajang ka hareup. Kusaliwat geus kanyahoan yen ieu jalma dua anu purangas teh sabenerna mah ukur galade tanaga tapi ari elmu usik mah teu sapira. Nu mata kanyahoan ku Jaladara sawaktu guak ngawik bedog teh ukur sorana nu ngahiuk meulah angin tapi ari gerakanna mah geus ka judi deuk kumaha deuk ka mana. Heueuh maksud teh gerakanna mah geus ka judi deuk kumaha deuk kumahana. Malah lamun mah Jaladara niat kejam ku sageprakan oge bakal babari dipateuhan. Sabot nu saurang keur ngulangkeun bedogna ka tukang, nya kudu namah di dinya leungeun Jaladara teh heulaan robos. Tapi Jaladara teh niat kitu kasugri kajaba manehna ngantep heumbatan bedog sina nyeliwir ka sisieun tarangna. Ngan sanggeus bedog ngabulasin teu keuna kana mamaras. Curug katuhu Jaladara dipake notog kelek eta jalma. Aduh, cenah. Bedog murag ngagolon terang tur leungeun katuhuna si purangas anu cikeneh dipake ngalungkeun bedog teh. Ngadadak jadi kempreng, bluk awakna ge labuh jiga nangka asak murag. Mireungeuh baturna ngagebut ku sageprakan nu saurang lah-lahan narajang tapi kabireungeuh rumegag. Atuh basa manehna ngaheumbatkeun bedogna gerakanana oge kaganggu matak ngagampilkeun keur Jaladara. Ku sagerakan bedog teges pindah leungeun malah ku Jaladara dipake nyingsieunan jiga nu rek ngadek. Atuh mireungeuh kitu mah teu mikir dua kali. Ieu jalma teh ngabartak lumpat diseungsirikeun ku Ki Darda. Horse. Aduh, hebat euy. Ki Darda akei-akeyan. Sanggeus ka tembong aman duanana laju neruskeun deui lengkah. Tapi aman sorteh saheulaanan sabab teu lila antarena ti tukang rada anggang kadenge sorating kadapurukna nu lalumpat. Lamun kadenge kadapurukna sora sapatu pasti eta teh opsir kumpeni. Ana direret ka tukang nya we. Balad kumpeni anu samakta ku pakarang keur ting kadapuruk lalumpatan. Bari banguna teh heudeuh nyusul-nyusul maranehna duaan. Kabur. Ceuk Jaladara bari ngenyang leungeun Ki Darda. Biur duanana ting balecir. Sia teh jalma bedas tapi gawena teh ngan kakaburan sarupa kieu we. Ceuk Ki Darda bari haruha hareho. Nah kudu kumaha? Lawan atuh lawan. Ceuk Ki Darda supaya naon? Supaya sia unggul. Da geus sababaraha kali sia teh muruhkeun musuh. Ceuk Ki Darda keheuleun haben dititah lumpat. Lamun geus meunang bakal kumaha? Ceuk Jaladara. Can dijawab ku Ki Darda da sigana teh acan boga jawaban atuh kapaksa dijawab ku Jaladara sorangan.
Kasugri pemirsa, mitra kaum dangu anu mulia, urang cekapkeun dugi ka dieu heula. Pedaran acara dongeng Sunda Kang Gilang dina judul Rajapati di Batawi karya Aan Merdeka Permana. Urang tepang dangu de enjing dina waktu sareng channel YouTube anu sami. Tong hilap subscribe jempolna, bagikeun sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Wilujeng kantun, waluya dongeng Sunda.